Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa 'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Al-ayah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram yang kami hormati dan semoga Allah muliakan Ketua Yayasan An-Naba Raudhatul Jannah Bapak Guru Aris, mudah-mudahan selalu dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ibadah ka Allah. Mudah-mudahan senantiasa dimudahkeun dina sagala amanah anu dibebankeun ka anjeunna kanggo ngajalankeun ieu lembaga, ieu yayasan kapayuna, mudah-mudahan tiasa langkung majeng deui dina kayan ridho Allah Subhanahu wa taala. Oge teu hilap Bapak Guru alhamdulillah tiasa hadir ngiringan dina ieu majelis anu mulia. Urang doakeun oge mudah-mudahan Bapak Guru panjang umur, sehat walafiat dina kayan taat ka Allah Subhanahu wa taala, digampilkeun sadaya urusanana fi dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Oge teu hilap ibu-ibu sadayana anu mudah-mudahan sadayana dina kayaan sehat walafiat, oge mudah-mudahan sadayana aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Teliran-liran orang sadayana syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dugikeun gandang ayeuna urang masih kena dipercanten hirup kumelendang di alam dunia. Amanah ti Allah Subhanahu wa taala ieu tiasa ku urang sadayana dianggo kanggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Salah sawiosna nyata urang hadir di ieu tempat. Hadirna urang di ieu tempat dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Kumargi sanajan caket, sanajan pinggireun, tapi teu aya hidayah ka Allah subti Allah Subhanahu wa taala, maka moal tiasa hadir ka ieu tempat. Kugituna urang syukuran ka Allah, mudah-mudahan lengkah sikil urang sadayana ka ieu tempat ngajantenkeun hiji wasilah dihampura sagala dosa urang sadayana. Gaduh dosa ibu, gaduh. Cung teu gaduh dosa. Cung nu gaduh dosana sakedik. Cung nu gaduh dosana seueur. Semakin jauh langkahna ngalengkahkeun sikil urang sadayana ti bumi ka ieu tempat, maka semakin banyak dosa yang berguguran akibat urang sadayana hadir di majelis taklim. Cung nupang jauhna sin kuring ibunya. Maka insya Allah diniatan dina diri urang sadayana, dina mana urang sadayana niatna lain niat selain Allah.
tapi niatna karena Allah Subhanahu wa taala, milari ridho Allah Subhanahu wa taala. Maka tadi simkuring di awal, mudah-mudahan urang sadayana aya dina ridona Gusti Allah. Nu kaduana teh hilap shalawat sinarang salamna mugia tetap dicurah limpahkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para mulawargina, para sahabatna, oge ka urang sadaya selaku umatna, pamudah-mudahan urang sadayana diangkeun jantan umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge pamudah-mudahan di pageta di yaumil kiamah urang sadayana kenging syafaat diangkeun umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge tiasa papendak sasarangan di surgana Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala Nabi Muhammad. Mau salawat tuh bu tadi bu? Diawaskan salawat tuh? Diawaskan salawat? Diawaskan tuh? Diawaskan mau salawat. Ia di majelisnya, lamun teu aya awasan salawat maka ia majelis tidak ada keberkahan di dalam majelis tersebut. Maka ulah hilap setiap aya majelis maka bacakan sholawat ya bu. Urang sami-sami mudah-mudahan kuberkahna awasan sholawat urang sadayana ieu tandaning urang cinta ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin rahimakumullah, dina sonten ayeuna simkuring bade ngabahas tentang masalah cinta. Naon bu? Cinta. Naon bahasa Inggrisna cinta bu? Love. I love you. You love me. You and me pak love. Saur urang Karang tengah nanamah ari cinta teh naon bu? Bogoh nya. Resep cinta nya. Nah, anu bakal dibahas nyaeta tentang cinta ka Allah jeung cinta ka Rasulna. Simkuring tanya ka ibu-ibu sadayana. Ibu cinta ka Allah? Cinta ka Rasul? Yakin? Nah, cuang tingali aya teu 5 ciri indikator orang yang mencintai Allah dan Rasulna dina diri urang. Nya bu, aya sabaraha bu? Aya 5. Mangke pertanyaan terakhirna, saha nu bisa nyebutkeun 5 eta meunang hadiah. Nah, siapkeun kupingna nya punya. Siapkeun cepilna di emut-emut. Nah, syukur nganyandak catatan dicatat. Ya punya. Hadirin rahimakumullah. Saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingat Allah hati kita akan menjadi tenang. Maka yang pertama ciri atau yang menjadi indikator orang tersebut mencintai Allah dan Rasulnya, dan termasuk Allah dan Rasulnya mencintai kita, yang pertama adalah senantiasa selalu mengingat-ingat Allah dan Rasulnya. Coba ibu, lamun urang keur kabengban ku rasa cinta, pasti eta jalmi anu dipika cinta sok disebut-sebut bae namina. Leres teu bu? Ibu ngalaman bobogohan teu? Ngalaman punya. Ibu nuju bogoh kalau nu jantan caroge, atanapi caroge ibu nuju bogoh kalau jantan ibu, nu jantan bojona, pasti eta teh aya rasa selalu mengingat di dalam hati, nuju kasengsrem usaha ku jalmi anu dipika cinta.
dipika cinta. Bahkan dina laguna ge aya mau makan teringat padamu, mau minum teringat, terus mau apapun teringat padamu, oh kasihku, masya Allah. Rek kumaha be emut be pokona mah rek sare ngabayangkeun raraina, masya Allah si akang meni kasep-kasep teuing. Ya, teu aya deui nu pangkasepna pokona mah eta si AA, dem-deman be pokona mah. Ingat bae, rek sare inget. Ya, kahampangan rek ka kamar mandi, rek dahar rek naon ge inget bae. Sabab naon? Cinta. Ya. Ibu resep kana sinetron. Tos isa jadwalna jam 8 misalkan aya sinetron dina RCTI naon Bu? Andin. Dan dalam sabab cinta ingat bae. Gitu jam 8 ya sinetron ya. Ingat baik, selalu diingat. Ya. Maka indikator yang pertama orang yang mencintai Allah dan Rasulnya senantiasa selalu mengingat-ingat Allah dan Rasulnya, selalu menyebut-nyebut nama Allah dan Rasulnya. Bohong lamun ngaku cinta tapi tara maca di bohong lamun ngaku cinta ke Allah jeung Rasulna teu milu majelis zikir. Ya. Ayeuna urang ngaku cinta ka Rasulna, cinta ke Allah Subhanahu wa taala, ya, tapi teu ngiringan kana ayana program majelis zikir, bohong. Ya. Cinta napal palsu. Ya. Maka orang yang mencintai Allah dan Rasulnya akan senantiasa menumbuhkan rasa semangat untuk menyebut-nyebut nama Allah dan Rasulnya. Diajak di dia yang majelis Ratibul Aqdas, diajak di dia yang majelis sholawat deba, masya Allah luar biasa, akan semangat kusabab non cinta. Ya. Beda jeung zaman pecinta mah. Lamun disebut ngaranna pasti hewan. Ya, makanya ayah jalma di ditu ieu mah di ditu. Ya. Belah ditu we pokona mah. Ngadenge adan teh, aing mah geus adan di bae cenah. Eta nu kitu teresep kana adan. Bahkan ayana sholawat, ayana majelis zikir, kaneng eta. Leupikan sampai karena aya nu kitu teh. Ya Allah ya Rabbi. Sabab naon? Tidak ada rasa cinta di dalam hati kepada Allah dan Rasul. Ya. Orang yang cinta kepada Allah dan Rasulnya mirang adan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, aduh, Adam, ya Allah, alhamdulillah, Gusti tesnya manggil deui sim kuring, Gusti tes ngamanggil deui hamba kanggo naon? Kanggo ngalaksanakeun ibadah ka Gusti. Maka orang yang cinta akan segera meninggalkan segala perkara selain daripada yang dicintainya. Itulah orang yang cinta. Ya. Menta naon lagi di cumponan. Ya. Itulah orang yang sedang jatuh cinta. Maka yang pertama, orang yang senantiasa mencintai Allah dan Rasulnya senantiasa menyebut-nyebut nama Allah dan Rasulnya. Bu, sok mau sholawat sadinten sabaraha kali? Sadinten itu wajib membaca sholawat 17 kali dina sholat. Tesah lamun urang teu maca sholawat dina sholat. Ya, termasuk karena rukun sholat. Maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Maca sholawat. Ya. Lamun teu maca sholawat tesah minimal-minimalna urang teh nyabu lamun ngaku cinta ka Allah, cinta ka Rasulna, ieu baham urang basahi terus dengan sholawat.
sadinten sawengi minimal 300 kali. Siap Ibu? Ya, 300 kali gampang. 300 kali lamin teh Bu? Henteu. Ayeuna mah sholawat daseur ibu-ibu tos parantos terang anu pangpondokna bae maca sholawat. Nya. Maca sholawat di pangpondokna sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Eta maca terus. Dina motor maca sholawat. Nuju ngagoreng teh hilap maca sholawat, bari nyapu maca sholawat, bari ngamehan maca sholawat. Ya. Dina setiap aktivitas kita senantiasa basahi lisan kita dengan sholawat. Makanya ayeuna aya laguna nu terbaru ya punya. Itu lagu naon cenah? Lagu sholawat tapi versina tina lagu anu keur viral. Bila ingin naon teh kudu kitu tah? Lagu naon teh? Cinta di dalam kolam teh naon teh? Kumaha laguna Bu? Kumaha laguna apal tuh Bu? Bila ingin berjumpa Nabi di surga nanti, basahi dulu bibirmu dengan sholawat. Gitunya daripada pakai lagu nu kolam atau ikan dalam kolam kan ada teh. Teu apal kuring lagu nama apa pesan. Aya nu ngayeukeun dina lagu eta make sholawatnya. Bila ingin selamat nanti dapat syafaat, teguhkan cinta kepada Nabi Muhammad. Jangan ragu, jangan tunggu waktu, istiqomahlah bersolawat kepadanya. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Pan enak bari nyaputnya punya resep tuh. Bari baca sholawat naon wae mana? Allahumma salli ala Muhammad, bari gorengan goreng, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Maca sholawat mah sanajan hayang di alam nya, sanajan hayang dipuji ku sabab mikadenge ku batur cenah. Maca sholawat mah diterima ku Allah jeung Rasulullah. Maka teu aya deui amal anu panghebatna di akhir zaman selain baca sholawat. Geus perbanyak baca sholawat, insyaallah hirup bakal selamat. Ibunya sallu ala Nabi Muhammad. Siap baca sholawat? Siap. Nah, perbanyak baca sholawat. Sholawat nama naon bae? Rek maca sholawat Jibril, rek maca sholawat Syifa, rek maca sholawat Busyra, nya rek maca sholawat Naria, rek maca sholawat Deba, naon bae nya diniatkeun urang sadayana supaya urang menang cinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ku sholawat mah Bu, setiap permasalahan akan beres dengan baca sholawat. Ayo nu gaduh masalah aya. Nah, namun keruba masalah nyabunya ku sabab urang dawa maca sholawat minta pitulung ka Allah Subhanahu wa taala ku wasilahna sholawat. Ya Allah, tulungan pasihan jalan keluarna. Pasti yakin ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan jalan keluarna. Ya. Ieu bukti aya kisah nu luar biasa. Jalma anu tara maca sholawatnya tapi ku sabab keur loba masalah dikasih saran untuk membaca sholawat. Boga hutangna 30 juta tuh. Masya Allah. Hutangna 30 juta ditagih ku Pak Haji teh. Geura bayar, mun teu bayar indit ti imah ieu, ku aya disita imahna. Ya, keula Pak Haji menta waktu heula nya. Sapoe bae Pak Haji menta waktu sapoe. Lah sapoe kamari saminggu bage teu bayar-bayar geus lah. Teu percaya ku imah. Geus Pak Haji bere waktu minta waktu sapoe di bae. Naon jaminanna? Mikir manehna teh. Geus eueuh deui beak akal.
kuring jaminana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta maneh wawanianan Kanjeng Nabi dijadikeun jaminan. Kusabab ieu pahajina cinta sholawat geus atuh Kanjeng dibere waktu. Sok sapoe isukan isuk lamun teu bayar wayahna ieu imah ku kuring rek disita. Nah, akhirna naon? Sapeuting eta manehna maca sholawat eureun-eureun. Akhirna keur maca sholawat kasarean. Keur sare mimpi jeung Kanjeng Nabi. Ya, Masya Allah luar biasa. Mimpi jeung Kanjeng Nabi meunang petunjuk jalan keluar. Cek Kanjeng Nabi, ieu mah kisah nyata Bu, lain ngarang sim kuring mah bener. Ya, kamari kenging ilmu tu Ustaz Fauzan. Dicaritakeun di ku sim kuring ayeuna ya. Ya. Anjeunna ya, saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fulan. Ya. Anjeun hayang beres masalahna, ya. Lamun hayang lunas hutangna datang ka hiji kiai di lembur maneh datangan eta kiai bejakeun salam ti kami ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, akhirna eta jalmi gugah, wah ieu nu nyarios Kanjeng Nabi geus teu mikir panjang dah hayang bebas hutangna. Akhirna datang ka hiji kiai nu di lembur eta, assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Aya naon maneh datang ka dieu? Ieu kuring teh boga masalah Pak Haji, Pak Kiai cenah. Da masalah naon maneh mah datang ka dieu teh lain mawa duit ka kuring teh mau masalah bae nya. Ai ka kiai teh sok marawa bae masalah nya. Sok marawa bae naon minta tulung gitu tah. Ai nu geuring Pak Kiai nya. Aya nu udur, aya nu ieu Pak Kiai nya. Aya nu mau teh Pak Kiai datang teh masalah bae ka Pak Kiai. Geus kajian bejakeun naon masalahna maneh. Kuring teh keur beuting mimpi baginda Nabi. Lah bohong teu percaya kowe mah ieu. Teu percaya. Naon buktina ya si kuring apa Pak Haji teh sok maca sholawat sapoe sapeuting 1000 kali. Benernya Pak Haji? Kuning apal. Oh berarti benar. Terus kumaha gitu? Tah keur peuting Pak Haji teh Pak Kiai teh nundutan tasbihna ragrag kurang 1000na kurang hiji. Nya bener kuring teh nundutan gua bener ya. Terus nah gitu. Tah kuring teh dititah ku Kanjeng Nabi. Datangan ka Pak Kiai cenah ge bayar hutangna tah kurang 1000 kurang hiji. Bayarna kunaon? Bayaran hutang kami 30 juta. Oh, eta ka Kiai teh. Akhirna ngajenghong kata Kiai. Ya. Geus teu mikir panjang. Bener mana ngimpi Kanjeng Nabi? Bener. Tah buktina sing kuring hafal Pak Kiai kurang maca 1000, kurang sahiji maca sholawat. Oh bener berarti gitu. Bunga kusabab naon dikenal ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa pikir panjang pakai najak. Umi candak duit 30 juta, tong borong 30 juta, 100 juta rek dipikir ku kuring ka kami ka manehna. Kusabab naon aya salam baginda Nabi ka kami. Masyaallah. Bunga Pak Haji, Pak Kiai masyaallah. Akhirna meunang duit 30 juta di Pak Kiai. Balik manehna. Ngadatangan saha Pak Haji nya ka imahna. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Nu dongkap teh nyaina istrina. Aya naon maneh ka dieu? Rek bayar hutang Pak Haji na mana? Pak Haji na kaluar neangan maneh ku ka ditu nya. Akhirna eta Pak si jalmi nu gaduh hutang neangan Pak Haji. Katimu hareupeun ropok Pak Aris. Wah, carita Pak Haji ka mana teh alon cenah. Kudu kulit rek niangan maneh cenah nagih hutang cenah. Rek niangan maneh rek ngobrol jeung maneh cenah. Rek nagih hutang, rek ngobrol jeung maneh gitu. Oh, gitu atuh alon Pak Haji ka karek ge ayeuna teh subuh tah subuh manirikat-rikat teh rek nagih hutang teh ka cida-cida teh Pak Haji mah ya Allah. Geus tenang Pak Haji, kuring ge neangan Pak Haji rek bayar hutang. Ya lain kitu kuring mah. Yeuh, dengekeun. Kuring peuting ngimpi jeung Kanjeng Nabi kusabab ieu Pak Haji teh ahli sholawat ngimpi sareng Kanjeng Nabi. Cek Kanjeng Nabi lamun maneh hayang meunang hayang babarengan jeung kami di surga maka lunasan eta hutang nasi fulan nu 30 juta hutang ka maneh. Wah akhirna kusabab kapanggih jeung Kanjeng Nabi jaminanna surga maka manehna akhirna naon geus hutang maneh lunas 30 juta. Nu bener Pak Haji, ya kuring rek bayar 30 juta. Geus 30 juta na cipan jang maneh. Kuring mah geus teu butuh, kuring mah butuh na ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirna hutangna lunas, duit lunas. Ku berkahna sholawat. Hoyong siga kitu. Hoyong siga kitu. Sok istiqomah maca sholawat.
Sallu ala Nabi Muhammad. Maka jalmi anu semakin cinta ka Nabi, semakin cinta ka Allah, setiap harinya dibasahi lisannya, hatinya dengan mengingat Allah dan membaca sholawat. Rehat heula nu kaduana. Mangga bilih bade door prize. Masya Allah. Naon ieu? Oh, nyandak. Masya Allah. Kedap nyabunya. Ieu saha nu beruntung ieu? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. 78 ayat 78. Ayo ngadeg. Iklan heula yeuh. Teu aya. Nah. 129 ayat. Oh ayat tuh, Masya Allah. Naon ieu hadiahna Maris? Nah, alhamdulillah, berkah. Lanjut. Nah, dites heula. 5 indikator orang yang mencintai Allah dan Rasulnya. Yang pertama, mengingat-ingat Allah dan Rasul. Baik. Yang kedua, ciri atau yang menjadi indikator cinta kepada Allah dan Rasulnya adalah menyukai apa yang disukainya, membenci apa yang dia benci. Mencintai apa yang dicintai Allah dan membenci apa yang dibenci Allah. Sok sin kuring tumaros ari nganggo jilbab wajib tah henteu. Parentah Allah tah sanes. Ari ngabuka aurat termasuk dosa atanapi henteu? Dosa. Tos terang nyabunya. Urang sadayana eta teh parentah Allah. Maka Allah mencintai, menyukai orang yang senantiasa wanita yang menutup auratnya, ya. Dan membenci orang yang senantiasa membuka auratnya. Maka orang yang mencintai Allah akan melaksanakan segala perintah Allah dan akan menjauhi apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Ibu, sholat. Ibu osok sholat. Sholatna dingkangke tas sholatna awal waktu. Alhamdulillah pertahankan sholatna awal waktu. Sabab dina hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dicarioskeun 3 hal yang paling dicintai Allah. Yang pertama adalah as-salatu 'alal waqtiha. Salat awal waktu. Ya. Yang kedua adalah berbakti kepada kedua orang tua, dan yang ketiga adalah jihad fi sabilillah. Thalabul ilmi termasuk jihad fi sabilillah. Maka laksanakanlah salat awal waktu, karena ini adalah perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bu, ari ngomongkeun batur, kagorengan batur hade tagoreng. Dipika resep tadi pika hewa ku Allah. Aya larangan aya dina Al-Qur'an. Kayak ibu buka dina Qur'an surat Al-Hujurat ayat ke-12. Ya. Dina Qur'an surat Al-Hujurat ayat ke-12 Allah Subhanahu wa taala nyarioskeun nya bahwa kalian diperintahkan untuk menjauhi yang namanya ghibah. Ghibah teh ngomongkeun kagorengan batur. Sabab ieu jalma anu ngomongkeun kagorengan batur teh sami sareng jalmi anu keur ngadahar daging atanapi bangke saudaranya sendiri. Cik kira-kirana lamun urang dibere bangke daek tante. Tah lamun ibu-ibu keur ngariung ngobrol ngomongkeun kagorengan batur, urang mada nyaho si eta teh. Nah sih, ih sugan teh nyaho. Geus mulai dibuka teh.
nya ngomongkeun A B C D sampai ke Z na dibejakeun. Eta jalma nu keur ngariung teh keur dihidangkeun daging atanapi bangke jalmi nu keur diomongkeunana keur didaharan. Apakah kalian tidak merasa jijik kata Allah? Boleh enggak Bu? Pasti geuleuh. Maka kata Allah, hindarilah untuk menggibah, membicarakan kejelekan orang lain. Ya. Bahkan dalam hadis dikatakan orang yang bangkrut adalah orang yang senantiasa membicarakan orang lain. Sebab apa? Amalannya habis. Ibu misalkan ngomongkan kagorengan si fulan si A, maka dosa jalmi anu keur diomongkeun teh pindah ka ibu. Ka jalma anu keur ngomongkeun batur. Nah, maka si B nu keur ngomongkeun si A, Masya Allah iya entosna dosa si A tos habis, maka ngomongkan keneh baik, maka kebaikan si B akan diberikan kepada si A. Ketika di akhirat apa yang akan dibawa? Kebaikannya sudah tidak ada lagi. Pahala sholat, pahala sodako, pahala zakat, sadayana tos habis dibikeun ku sabab eta jalma tukang ngomongkeun bae kagorengan batur sapopoena teh ngagosip bae. Akhirna habis, malah dosana akan semakin bertambah. Pada akhirnya di akhirat naudzubillah summa naudzubillah min dzalik menjadi orang yang bangkrut. Dalam Al-Qur'an surat Al-Kahfi dikatakan, ya, dia kira amalnya adalah termasuk amal yang paling baik, tapi ternyata dia termasuk orang yang merugi. Kusabab naon? Ngomongkeun batur. Adanya punya dijaga mulai ayeuna lisan urang ulah sok ngagogoreng batur atanapi ngomongkeun kagorengan batur. Yuk urang ngomongkeun kasayan batur wae. Jadi motivasi kanggo dirurung. Masya Allah Pak Aris marajin-rajin teuing kaditu ka dieu majelis zikir teh urang maka bitah hayang jiga Pak Aris. Tuh eta teh heueuh nya tah ngomongkeun kasayan Pak Aris, maka itu menjadikan motivasi untuk diri kita kebaikan. Ya. Mulai saat ini stop gibah. Siap Ibu, siap? Nah, maka yang kedua adalah ciri orang yang mencintai Allah. Indikator orang yang mencintai Allah adalah mencintai apa yang dicintai Allah dan membenci apa yang dibenci oleh Allah. Riba, Bu, terang riba. Dosa itu dilarang ke Allah. Kata Allah di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah dikatakan wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Riba artinya adalah tambahan. Tambahan ketika kita meminjam kepada seseorang 1 juta, 2 juta ada tambahan, maka itu menjadi riba. Ya. Gitu. Komo ayeuna mah loba bank mau nya rentenir jeung sajabina. Ai kredit mah teu haram Bu. Kade beda nya. Ai kredit mah teu haram. Ibu kredit motor, ibu kredit imah teu haram. Boleh kredit mah naon cicil, boleh dalam Islam. Tidak diharamkan. Yang diharamkan adalah riba. Riba itu ada tambahan. Ya, geus keur mah nginjem 1 juta, diberenan teh 1 juta, 850 ai bayar kudu 1.200.000. Iya nyekek ngaranna. Maka hindari riba, karena ini riba sama dengan orang yang menantang Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Ya, mudah-mudahan orang sadayana dijauhkeun tina riba. Ya punya upami aya nu parantos nyemplung kana riba, mudah-mudahan taubat, diampuni dosana ku Allah Subhanahu wa taala, segera diselesaikan masalahna, solusina ada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ciri orang yang mencintai Allah adalah yang ketiga, indikator manusia yang mencintai Allah adalah disertai dengan rasa rindu. Orang yang dicintai atau orang yang sedang mencintai seseorang pasti akan ada rasa rindu, ada rasa kangen, Bu. Nah,
Misalkan ibu dikantunkeun jauh, bapana di Jakarta, ibuna di lembur, LDR-an mun cek budak ayeuna mah nya jarak jauh, cinta jarak jauh disebutna LDR. Nya. Kira-kirana lamun ibu keur jauh jeung bapana sok aya rasa kangen teu? Henteu. Lamun henteu berarti geus eueuh rasa cinta. Makana lamun geus rumah tangga komo geus 10 tahun 20 tahun mah rasa cinta teh geus eueuh, mahabbah teh geus eueuh. Nu aya naon? Mawaddah. Leres Bu. Baheula mah keur bobogohan mah hayang teh kapanggih bae, kangen bae. Nyebu. Tah mangkana orang yang mencintai Allah dan Rasulnya akan senantiasa rindu kepada Allah dan Rasulnya. Maka Allah menyediakan salah satu media, cara ya untuk Allah memberikan kepada orang, kepada hamba untuk melepaskan rasa rindunya melalui apa? Melalui sholat 5 waktu. Disitulah seorang hamba melepas rindu, ingin segera bertemu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap sholat. Jadi sholat teh lain naon? Lain ukur melepaskan kewajiban, tapi menjadikan sebagai kebutuhan. Butuh urang teh ka Allah teh, butuh teh Bu. Nu butuh teh urang ka Allah. Urang butuh ka Allah, maka datangnya Allah. Allah akan lebih mencintai kalau apabila kurang di 5 waktu. Allah akan lebih mencintai orang yang senantiasa bangun di sepertiga malam. Allah akan datang turun ke langit ke dunia untuk melihat hambanya dan mengabulkan setiap permintaan permohonan hamba-hambanya. Masya Allah, luar biasa ya. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala akan lebih mencintai orang-orang yang senantiasa, orang yang ketika orang lain sedang tidur dia malah bangun untuk melaksanakan qiyamul lail. Urang mati balik batur nyaring, urang sare, batur sare, urang nyaring. Tibalik urang. Ya. Maka hadirin rahimakumullah, salat adalah salah satu sarana yang Allah sediakan untuk hambanya melepas rasa rindu, melepas rasa kangen. Ya. Maka ketika sholat benar-benar ketika kita melaksanakan apa? Ketika kita mengangkat tangan untuk takbiratul ihram, Allahu Akbar, atasna naon? Allah yang maha besar, tiada lagi yang selain Allah. Itu adalah kecil kecuali Allah yang maha besar. Allah yang maha besar. Maka ketika Allahu Akbar tidak ada lagi di dalam hati mengingat selain Allah. Ulah ke Allahu Akbar ingat keneh kunci motor nyimpen di mana? Ya, ingat keneh kana hutang, ingat keneh jeung sajabina. Jadi urang sadayana ketika Allahu Akbar kita belajar untuk khusyuk memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipersingkat, anu kaopat ciri atau yang menjadi indikator manusia yang mencintai Allah. Yang keempat adalah disertai dengan rasa cemburu. Allah teh maha cemburu Bu. Dina Asmaul Husna Al-Ghayy disebutna Al-Ghayyar. Hartosna Allah teh maha cemburu. Cemburu ka hambana anu beribadah kepada selain Allah. Kira-kirana ibu resep teh lamun di dua. Ibu setuju teu kana poligami? Lamun bapana kawin deui kajeun ulah. Nah, berarti ibu boga rasa cemburu. Karena apa? Ada rasa cinta, ada mahabbah, ada mawaddah. Nyebunya. Maka Allah pun tidak ingin diduakan oleh hambanya. Allah itu maha cemburu. Maka ketika kita sebagai hamba Allah yang mencintai Allah dan Rasulnya, maka pasti akan ada disertai dengan rasa cemburu supaya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita tidak akan pernah menduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan membuat orang yang kita cintai Allah dan Rasulnya cemburu kepada kita. Ya. Maka yang keempat adalah orang yang mencintai Allah disertai ada rasa cemburu terhadap dirinya dan juga kepada Allah dan Rasulnya. Yang terakhir,
Yang kelima, indikator manusia yang mencintai Allah dan Rasulnya adalah yang kelima, disertai dengan pengorbanan. Ibadah ayeuna urang sadayana nuju musim ka haji, nuju musim ke tanah suci, berkorban harta, berkorban tenaga untuk apa? Untuk memenuhi undangan Allah Subhanahu wa taala ke tanah suci. Butuh biaya teu, Bu? Jaba aya nama ongkos teh naik pisan, loba nu batal naik angkat ka Mekah teh, angkat ka tanah suci teh sabab naon? Sabab teu boga duit jangan lunasanana. Masya Allah di Kuningan oge sabaraha ratus eta jalminya. Kuduna ayeuna jadwal angkat ku sabab ongkos ONH na naik, ongkos naik haji na naik, akhirna dibatalkeun ku sabab can boga duit jang naon ngalunasanana. Itu adalah pengorbanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita benar mengaku cinta kepada Allah, harus ada pengorbanan yang kita korbankan untuk Allah dan Rasulnya. Ya. Ayeuna majelis ratib, aya majelis debat, sok urang korbankeun harta urang sadayana, tenaga urang sadayana untuk yayasan, untuk majelis zikir, untuk majelis ratib, untuk segala yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Ya. Siap berkorban jiwa raga orang untuk Allah dan Rasulnya? Siap, Ibu? Maka hadirin rahimakumullah, orang sadayana harus siap berkorban. Ketika kita mencintai seseorang pun kita berani berkorban. Ya, ditelepon ku ayang bed, assalamualaikum, waalaikumsalam. Wah, bunga ya. Aya kekasih yang menelpon, ya, anu nelpon ka urang. Aya naon AA, ya, nelpon atanapi ibuna nelpon kasih AA, assalamualaikum AA, aya naon neng? Ieu neng teh kahujanan ya, wayahna atuh pangjemputkeun. Eta lamun keur bogoh keur cinta mah ya Allah, hujan angin dar gelap, taya tempat jangiuhan, cek lagu mah gitu, ya. Pasti langsung ngambil kunci motor, gaskeun, langsung lompat naon, ngajemput ka Bogor, ngajemput orang yang kita cintai. Masya Allah, itulah pengorbanan. Begitupun kita ketika kepada Allah Subhanahu wa taala, Mang Adam korbankan segalanya. Yuk tinggalkan segala aktivitas, kita langsung menuju untuk melaksanakan sholat 5 waktu. Ya. Itulah 5 indikator manusia yang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang pertama selalu mengingat Allah dan Rasulnya. Yang kedua, mencintai apa yang dicintainya dan membenci apa yang dibencinya. Yang ketiga, disertai dengan rasa rindu, kangen. Yang keempat, disertai dengan rasa cemburu. Dan yang terakhir, orang yang mencintai Allah dan Rasulnya disertai dengan pengorbanan. Itulah hadirin rahimakumullah, ilmu pada sore hari ini masih tentang tauhid, tapi belum melanjutkan dalam kitab Tijan. Ya, insyaallah di pertemuan bulan yang akan datang kita lanjutkan sifat-sifat Allah dalam kitab Tijan Ad-Durari, insyaallah, yaitu tentang sifat as-sama wal basar. Tadina pada eta tapi abdina termantun kitabna, jadi kewelah di pertemuan yang akan datang. Jadi 5 hal anu menjadi indikator manusia yang mencintai Allah dan Rasulnya. Ini pun adalah termasuk ketauhidan, karena kita lebih mendekatkan diri, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, meniadakan makhluk, kita datangi Allah, maka Allah akan mengabulkan segala hajat-hajat kita ketika kita mendatangi Allah dengan serius, kita meminta, mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pengharapan yang tulus. Allah akan memberikan jalan keluar dari setiap permasalahan kita di dunia maupun kelak nanti kita akan diselamatkan di akhirat daripada
panasnya api neraka. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah Bu, luar biasa. Lamun diceritakan tentang kehidupan akhirat mah panjang, luar biasa. Kehidupan ketika kita meninggal dunia, dari mulai alam barzakh sampai dengan alam mahsyar dan sampai dengan kita masuk ke dalam surga dan neraka, itu perjalanan yang sangat panjang. Sehari di akhirat sama dengan 1000 hari di dunia, luar biasa. Maka manfaatkan selama kita hidup di dunia untuk benar-benar beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, saat acan ditutup sekuring mirang dinten ayeuna urang sadayana dikantunkeun ku hiji wargi termasuk jamaah jamaahna Ibu Watinya putrana Bapak Abdul dina siang ayeuna sing goreng kami kabar nya urang sami-sami kintunan Fatihah manawi tadi entos tapi ayeuna teu sadaya lepatna urang kintunan di Fatihah kanggo almarhumah Ibu Wati binti Abdul artinya mudah-mudahan anjeunna mautna husnul khatimah ala dunia wa ala kulli din sholihan nas'aluka al-ijabah min du'aina min hawaizina nas'aluka bika wa nas'alu bi hadid barika Allah al-khaliqul akbar ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa alibatil kiram ajma'ina khususan hadiatuna ila ruhaniyati al-marhumah Ibu Wati binti Abdul غفر لها ذنوبها وقر نزلها واسم نفلها شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا اغفر لنا آمين. Sakitu nanti sakapihatur kirang sekarang langkung nanda dihapunten wal afamingkum. Oh nya ayo kakan tun hila paku. Hiji deui teh hadiahna. Sok saha anu bade kapayun? Sebutkan 5 indikator manusia yang mencintai Allah dan Rasulnya. Depan. Oh itu dipayun, masya Allah. Ibu Yaya. Ayat satu tanah, masya Allah. Pintar, hebat, luar biasa. Bangga. Sebutkan 5 indikator manusia mencintai Allah. 1. Senantiasa selalu mengingat Allah dan Rasulnya. 2. Menyukai apa yang disukainya dan membenci apa yang dibencinya. Yang 3. Disertai dengan rasa rindu atau kangen. Yang 4. Disertai dengan rasa cemburu. Dan 5. Disertai dengan pengorbanan. Tepuk tangan, masya Allah, luar biasa. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sadayana mudah-mudahan di kesempatan yang lain akan mendapatkan door prize dari yayasan. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fikum jami'an wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.